Kacamatan Banjarwangi anu aya di sakideuleuan Gunung Cikuray anu jarakna kirang langkung 45 km di puseur dayeah Garut, Kabupaten Garut, Jawa Barat. Dina wangkidayeuna keur ngagagas tempat wisata lokal anu ngamangpaatkeun kaleuwihan sareng kaendahan alam di tengah-tengah lingkungan padesaan. Salah sahiji komunitas pecinta alam anu disebut Jamparing ngayakeun wisata lokal anu kasebut salah sahijina wisata papalidan di Wahangan atawa riverboarding anu nepikeun ka waktu ayeuna geus mimiti kakocak kaluar daerah. Tangtuna anu ngadon riverboarding atawa wisata papalidan ieu kedah daftar ka panitia nyaeta komunitas pecinta alam Jamparing Kumarki. Kedah aya nu ngadamping ku tenaga ahli sareng deui peralatan-peralatan kasalamatan anu tos standar digunakeun dina olahraga riverboarding. Ada banyak sih, bahkan kalau untuk pemula harusnya ada ini dulu, ada pengarahan dari mulai pengenalan trek bersangkutan, terus ketenangan si pengunjung tersebut harus supaya merasa tenang gitu ya. Komunitas pecinta alam Jamparing oge nyadiakeun wahana flying fox. Wahana olahraga ieu cocok kangge pengunjung anu bade ngates kawani sareng ngaraoskeun rasa anu beda tina wahana olahraga flying fox ieu. Ku ayana wisata riverboarding sareng flying fox ieu, komunitas pecinta alam Jamparing ngaharepkeun wisata lokal tiasa ngajantenkeun roda perekonomian pedesaan jadi maju.